ini tim TGK Malam ini tim TGK bercerita akan mengungkap sebuah misteri yang konon katanya di daerah ini menurut warga sekitar selalu ada penampakan yang mengganggu pejalan kaki. Bagaimanakah benar atau tidaknya? Yuk kita lihat tim TGK bercerita menguak sebuah kisah yang menurut warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, guys. Hari ini kita dari tim PGK bercerita mau mengungkap sebuah misteri di Desa Pasiripis ini yang katanya banyak kejadian-kejadian ganjal ya, Kang Yoga. Iya. Nah, dan hari ini kita akan mengungkap sebenarnya apa yang terjadi. Dan malam ini kita ada punya narasumber warga sini. Mana mana tadi teh? Ah, narasumber. Oh. Dengan siapa? Adit. Oh, warga sini ya? Ya, asli sini. Jadi menurut laporan yang kami terima banyak kejadian-kejadian aneh di sini. Oh iya, Benar? Iya. Gimana? Benar, benar sekali. Tiap hari Jumat itu sih intinya banyak sekali bermunculan-munculan warga yang resah akan penampakan. Ya Kang, intinya sih pada hari Jumat ya, utamanya malam sih banyak-banyak warga yang resah. Banyak sekali penampakan jadi itu. Jadi sekarang mah Katanya juga ada yang di sini, ada katanya Mbak siapa ya? Pernah melihat gitu, Oh ya, pernah. Ya, itu. Oh, ya. Silakan, Mbak. Silakan. Dengan siapa, Mbak? Dengan Lita Agustin. Ya. Gimana sebenarnya kejadian yang pernah Jadi menimpa? Waktu itu teh saya pulang kerja. Ya, pas saya pulang kerja pas malam Jumat itu kan saya lewat sini pulangnya sendiri. Sekitar jam 9-an. Dan nggak tahu kenapa saya tuh ngerasa kayak ada yang liatin gitu. Iya Pas sih, saya Kang. Pas saya Kayak nengok gitu, emang banyaknya. Ada. Jadi saya teh lari, udah takut. Itu makhluk apa? Nggak tahu ya, soalnya tinggi gede gitu. Nggak tahu makhluk apanya. Jadi benar ya, Kang Tamplok? Iya. Auranya juga sekarang agak beda. Agak panas gitu. Cukup kuat energinya. Dan sekarang kita coba aja gitu langsung. Ya, coba. Bah, bah. Sini, Mbak. Gimana gimana? Jadi gini nih, ini kan ada warga sini yang pernah mengalami kejadian-kejadian aneh. Ya, Nah, ya. Sering mengganggu warga. Sekarang hawanya juga. Sekarang kita gimana? Siap? Ya, kalau gitu kita mulai saja. Kita panggil mediatornya supaya tahu apa yang terjadi sebenarnya di wilayah ini. Oke. Coba panggil aja Oke mediatornya. guys, kita Panggil. tunggu, kita panggil mediator. Kita akan mengungkap misteri apa sebenarnya yang terjadi. Oke. Gimana, Bah? Duduk. Berdiri aja. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten ya sareng saya. Nu di dieu lain? Teu kudu nyaho. Teu kudu nyaho. Ieu lain, Bah, urang teh sarombongan ke teh bade ngungkapkeun misteri. Misteri naon? Ngomong-ngomong, dari masyarakat itu resah. Sering ada muncul-munculan gitu, sosok-sosok gaib. Kenapa sih harus mengganggu masyarakat? Kumaha aing? Itu ulah Anda ya? Aing mah disuruh. Usah. Kudu dongan aing. Sok. Papageun ka teh. Es. Bah, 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 bah. Rese ya. Kunci, Bah. Kunci, kunci, kunci. Naon ya? Maksudnya naon? Kikieuan. Bisa sebagai naon ya? Aing mah disuruh. Sebagai penjaga. Itu nu ngenta. Aing ngalakonan. Iya, nu sok nembongan. Aing ho. Nu sok nyingsieunan. Bener. Anu lewat ka dieu. Ku aing diganggu. Maksudna naon ngaganggu manusia? Aing dek neangan tumbal di dieu. Tumbal jang naon? Jang aing. Aing lapar. Ngenta kadunungan maneh ka ditu. Dunungan aing nyuruh neangan sorangan. Ayeuna kieu. Lamun maneh geus teu bisa didamaikeun, teu bisa di eureun-eureun. Apa? Bah. Urang. Naon? Pelajaran sekali, Bah. Ya, rasakeun ya. Maneh. Masih kena kekeh? Hayang ngaganggu manusia. Ampun. Aing mah disuruh. Tapi biasanya masuk ngabohong bah nu kieu teh. Aing Bangsa disuruh. jin kieu masuk ngabohong. Iya. Iya, iya, ngarah leuwih karasa. Heeh, bener sok. Ampun maneh. Ampun. Yakin? Yakin ampun. Naon jaminan maneh mun moal ngaganggu di manusia? Asli moal ngaganggu deui. Tempat maneh di endi? Di pojok ditu. Aya baturna euweuh? Aya. Aya aing moal ngaganggu deui. Babaturan maneh kumaha siap teh? Hah? Kuat nyaho tanya we sorangan. Nah, geus. Jaminanna lamun maneh ngaganggu deui, tempat maneh bakal diduruk. Keluar Benar. heula. Heeh, moal keluarkeun ieu. Bah. Cai, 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 cai. Kumaha, kumaha. Deh. Bah, bah, kumaha teh? Assalamualaikum. Saha ya, saha, saha? Hah? Saha ya? Hah? Saha? Hah? Saha, saha? Manusia maut. Oh. Awewe nya, Bah. Awewe. Kunaon, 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 sok, sok carita kunaon. Carita, carita kunaon. Mamang balik. Sok, sok ngilu gagaon teh ieu. Sok ngaganggu lain ieu. Itu kami mesorangan bedidiku. Lain maksudna asup ka ieu. Rek kumaha ieu? Maksudna asup ka ieu jalma rek kumaha? Aya nu rek disampaikeun. Oh. Geus. Can sampurna meureun, Bah. Sok, nya sok diusahakeun nya. Tapi bener lain sok ngaganggu manusia lain. Tiba-tiba sang mediator kerasukan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya. Tadi ngaganggu ke anak buah aing. Tah. Ganggu anak buah aing. Ieu na saha ieu na, ieu na. Aing raja nu di dieu. Tadi anak buah maneh. Heuh. Tadi nu parentah-parentah ku aing kabeh. Berarti maneh nu sok nyunyuruhna teh nya, nyunyuruh nyengsieunan ka manusia nu sok lewat di dieu. Heuh, aing. Anu sok nyieun kakacauan, bener maneh. Aing. Tujuanna kumaha tujuanna? Neangan tumbal aing. Angkat tumbal, Bah. Yuk. Sok di atas sekali. Oh, berarti ieu anu raja na teh meureun nya. Kudu dibere pelajaran. Sok, sok. Ngarah ulah sekali-kali deui. Tenang. Tenang. Kuat. Kang Tamplok, Kang Tamplok. Bantuan, Bah. Iya. Sok. Masih sombong maneh? Hah? Masih keke sombong maneh? Pulang. Kurang berarti. Masih kurang. Bere deui. Coba. Aya karasana? Aya karasana teu? Aduh, nyeri banget, panas. Iya, panas. Aduh. Masih sombong maneh? Hah? Masih sombong. Kuat panas. Anjing ngaruksak. Maneh nu ngaruksak? Hah? Maneh nu sok ngaruksak di dieu lain? Manusia ngabutuhkeun aing. Nah, anu dibutuhkeun di maneh? Ngarenta duit ka aing. Ngarenta beunghar ka aing. Berarti boga bank. Aing di dieu ku manusia. Emang di dieu aya? Aya dunungan maneh di dieu? Hah? Dunungan aing geus paeh. Aing diterlantarkeun. Oh. Terus ayeuna naon hubunganna ganggu ka masyarakat nu aya di dieu, hah? Geus, ayeuna kieu. Maneh rek indit moal? Hah? Tong ngaganggu deui. Hah? Moal indit. Aing keukeuh. Moal indit. Masih keukeuh? Tumbal. Masih keukeuh? Oh, berarti kudu dibere ieu ieu. Berean deui, Bah. Iya, iya, tumbal anu mati semua. Tah. Masih keukeuh? Masih keukeuh maneh? Masih keukeuh? Hah? Masih keukeuh? Ampun. Aing ampun. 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 Aing yakin ampun? Hah? Ampun aing moal sekali-kali deui. Ayeuna kieu. Maneh kan cenah rajana lain. Bawaan anak buah maneh indit. Lamun teu indit tawa cicing ulah sok ngaganggu. Hah? Aing di bawaan. Kade. Bangsa maneh jeung bangsa manusia beda. Ulah sok ikut campur, ulah sok hayang iluan ke bangsa manusia, benar? Moal. Awas. Yakin nya moalnya? Moal ganggu deui moal. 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 Sok, Bah. Bener, moal ngaganggu. Moal. Yes. Moal ngaganggu. Tidak indit maneh ke tempat maneh. Oke pemirsa, jadi bener kata narasumber tadi, bener banyak kejadian aneh, berarti sumbernya dari yang tadi katanya. Jadi alhamdulillah setelah kita netralisir dan sekarang udah ya mungkin udah kapok dan udah kembali ke tempat asalnya. Sampai loncat-loncatan juga ya. Gila. Oke. Jadi intinya gini pemirsa, jangan pernah ikuti apa yang diminta jin, jangan pernah ikuti apa yang diminta setan. Iya, betul, betul, betul. Kalau kita sekali ngikutin, dia akan terus-terusan meminta apa lagi, apa lagi, apa lagi. Jangan pernah diperbudak oleh jin, setan. Intinya sih lebih percaya sama yang di atas ya. Ya. Kita sebagai manusia tentunya makhluk yang lebih mulia, sempurna, yang lebih sempurna. Jangan sampai kita dapat diperbudak oleh jin, setan dan lain sebagainya. Oke, untuk malam ini kita cukup sampai di sini ya. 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 Oke pemirsa, sekian malam ini kita sudah mengungkap misteri yang terjadi di sekitar wilayah Pasir Lipis ini. Jadi jangan lupa like, share, and subscribe channelnya Renasti Pro. PGK Bercerita. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.